kapangih jeung Kanjeng Nabi langsung. Terutama mimpi lamun aya kapangih jeung Kanjeng Nabi, baca di burda. Na'am sarata fuman wa fa faqani wal hubiya ta'ridul lazati bil alami. Mulai ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Ta eta parantihan kapangih jeung Kanjeng Nabi. Dibacana sabaraha cenah kiai? Dibacana datang kareup sare. Sabaraha bae? Mungkin 100, 200 datang kareup. Cuman make syarat 10. Iya. Hiji boga wudu, dua madep kiblat, tilu dinazomkeun, opat harti nangarti, lima tambahan sholawat maulaya sholli, genep hadiah heula ka guru anu mere ijazah, tujuh hadiah heula ka sahibul burda, nomor dalapan maca na dinazomkeun, nomor sembilan manehanana macana ulah diitungan datang kasareupna, nomor ka 10 bari peureum macana 10. Wa barakatuh. Alhamdulillah. Shalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين الآية. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna, nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para keluargana oge para sahabat-sahabatna rauf para tabi'in atba tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, para habaib, bil khusus al-habib Bahar. Nu alhamdulillah dina wengi ieu urang kumpul di dieu dina raraga ta'ziman wa takriman, ngagungkeun ngamulyakeun karena dilahirkeun junjungan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan pisan urang di akhirat engke di aku. Memeh di aku ku Kangjeng Nabi atau ku Habib Bahar be lah di aku. Cikulama Habib Bahar mat ulah balik. Bisa cicing di Cilongo kurang kawin kenjing orang Lampung. Lumayan. Loba di dia bi orang Lampung. Ayang nu umur 40 ayah. Anu 30 ayah. Pokoknya dijamin putih lah Lampung, ngan adat gede. Lampun hayang nu bager Berbes, hideung tapi bager. Tergantung Habib Bahar, dek milih nu mananya. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah, wengi ieu urang dikucuran mutiara-mutiara indah sehingga nyulusup ka jero hate urang,
terbayang keagungan Kangjeng Nabi urang, terbayang kemuliaan Kangjeng Nabi urang dengan bahasa-bahasa nu indah ti Habib, luar biasa. Andaikan laut jadi mangsi, andaikan tangkal kayu jadi pena. Dek jaritakeun tentang keagungan Allah atuh moal bisa, sebab Allah Maha Qodim, urang Maha Adil. Dek nuliskeun keagungan Kangjeng Nabi urang ya moal bisa. Lantaran Kangjeng Nabi urang mah memeh dunia aya. Kangjeng Nabi Adam diciptakeun ku Gusti Allah dengan diaduk-aduk, dikemas, dibentuk tina taneuh-taneuh, diwujudkeun Kangjeng Nabi Adam, dibaringkeun, diasupan roh. Setelah udang Kangjeng Nabi Adam ditinggalikeun di surga di luhur lawang, ayam merek la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Heulaan Kangjeng Nabi urang. Cek Kangjeng Nabi urang memeh Kangjeng Nabi Adam diaduk-aduk. Memeh Kangjeng Adi Adam diciptakeun. Memeh Kangjeng Nabi Adam bapa urang sarerea diayakeun, kula geus jadi nabi. Tertera di luhur lawang surga, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matak urang kumpul di dia, kumpul di dia, ia kasorot ku sinar Kangjeng Nabi urang. Dengan kasorot ku sinar Kangjeng Nabi urang, pasti urang ka sorga. Pokoknya pasti urang ka sorga. Ngan memeh ka sorga kan nyebrang. Ia nu jadi masalah. Jadi masalah ya, bangsa Haji Masuri nyebrang bangsa dua tilu lengkah ngaguli. Iya, Rusdi lima lengkah lah. Nah, mun kukula dicari Haji Pendi masa lengkah. Jadah batu kudu nyebrang. Nah iya, di pikiran dia kurang, kasidaran ku Kangjeng Nabi mah jelas. Wani diuk ayeuna di dieu. Wani nangtung urang di dieu lantaran ku cinta ka Kangjeung aya sinar. Jalamun eueuh sinar Kangjeung Nabi mah sanajan tatangga di dieu wae urang ngayakeun muludan di dieu, endahan mabur kan nyana. Cuek bae lantaran eueuh sinar, ieulah sinar ieulah mahal. Lumantak sinar ieulah nu bakal nungtun urang ka surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun kula nyaritakeun maulidan lantaran waktu udah geus jam 1 ya mah ala kadar. Lamun carita wali nu kamari ku kula dicaritakeun, aya kiai jeung santrina menuju satu daerah leumpang pas keur beujeuhna leumpang ngahareupan wahangan, ngahareupan empang gede. Situ Walungan, situ puncak urang Bandung. Si mah nyaona ka ranca doang, heran aing mah. Masyaallah. Ngisinkeun ye budak. Mandeglah didinya. Mandeg didinya. Lantaran ndek berangkat jebrang ka ditu butuh parahu-parahu eueuh. Ndek jebrang ka ditu butuh kapal-kapal eueuh, hiber teu bisa. Di dieulah menta pertolongan ka guruna. Begitu menta pertolongan ka guruna, jol guruna. Guruna ngaranna Abul Abbas Amursi. Hei, maneh ndek nyebrang ulah hese-hese. Geus teu kudu babacaan-babacaan. Angel babacaan. Enggis hadiahan ieu mama ieu. Sok sebut mama berangkat. Langsung nyana peureum ila ruhi syaikhi al mukarram al mujiz Abil Abbas al Mursi al Fatihah. Beres maca Fatihah.
langsung eta situ jadi batu. Atuh cek jarah, hayo berangkat ka santrina, berangkat ka kabeh. Masyaallah. Cai nu sakitu gedena nyana bisa lempang di luhur cai. Pas di tengah-tengah salah satu muridna. Ji, pancen ieu urang teu babacaan deui bisa lempang di luhur cai kos kieu ieu. Ieu si urang sihir apa salah tante ieu urang. Aya kamang-mangan ragak nyana. Muridna ragak ka ceuritik lekep. Tah ieu makana. Untung we guruna ngaranna Imam Qurtubi cekel ku guruna. Hayu sia tolol ku mang-mang. Ye, ulala lawas ya. Cabut deui ku jara langsung berangkat teu menang mang-mang. Mentek ieu murid kula bangsa Haji Masuri mararang mang. Mang-mang nyana. Komo ieu mah? Oh. Kula mang-mang. Akhirnya jebrak. Kurang bercerita para aulia Allah luar biasa. Salah satu manusia ketika diceritakan Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi teh nu maha ganteng, Kangjeng Nabi nu maha cakep, Kangjeng Nabi maha mulia. Dengan sebutan-sebutan anu hese urang nyaritakeun anak, boro-boro ka Kangjeng Nabi ka kabogoh urang, ka kabogoh urang nyieun surat teh anggeus-anggeus. Masya Allah. Eta Haji Masuri baheula nyieun surat. Berlayang surat ini ke pangkuan. Berlayang tak bersayap, berjalan tak berkaki. Jurig tambah ja. Mantan. Masya Allah. Ewanggesna. Ewanggesna. Di tengah-tengah terik matahari yang panas. Ketika aku melihat wajahmu, teduh perasaan. Masya Allah. Padahal luar biasa, gombal naeta. Gombal. Dunia ini tanpamu, redup. Ambo. Pohara jaksa naeta. Lain lalagaan teman. Masya Allah. Menurut hatiku yang telah jatuh cinta kepadamu, di dunia hanya engkau yang paling cantik. Padahal mah barang di dalam nyungir. Ya Allah. Iyalah pujian gombal. Kakak bogoh bae urang hese anggeus nyieun surat. Kakak bogoh bae ge teu eureun-eureun sakitu ge nyungir. Atuh komo Kanjeng Nabi cukup dengan bahasa afdalul makhluqat nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Imah hanya sekedar carita. Beuh Kanjeng Nabi luar biasa. Wa yuhibbul fuqara wal masakin. Ci Kanjeng Nabi saya adalah orang fakir. Dengan demikian saya mencintai orang-orang fakir. Dan tanda umatku yang mencintaiku adalah orang-orang yang mencintai fukara. Ketika manusia di dunia, tidak terkecuali itu pejabat, tidak terkecuali itu abri, itu polisi, itu kiai, itu rakyat mencintai fukara. Sama dengan saya mencintai fukara, berarti mereka adalah mencintaiku. Ketika mencintaiku, nanti akan bersama-sama denganku di surga. Cintailah fuqara. Maka kalau ada kiai yang mencintai orang yang kaya aja, kiai goblok. Apalagi kalau pejabat tidak mencintai orang fuqara, pejabat sasiata. Aing mah toser doang. Wa yuhibbul masakin. Saya miskin kata Kanjeng Nabi. Tapi saya mencintai orang miskin karena saya miskin. Dan saya sengaja oleh Allah diciptakan menjadi orang yang miskin. Dan orang-orang miskinlah yang akan menjadi penghuni surga. Ketika manusia-manusia tidak terkecuali siapapun mencintai masakin sama dengan saya. Dan merekalah yang mencintai masakin, mencintai saya. Ketika orang mencintai masakin berarti mencintai saya. Apabila mencintai saya, mereka akan bersama-sama saya nanti di surga. Cintailah masakin. Tinggal saya mau nanya kepada anda-anda sekalian. Kira-kira pejabat orang mencintai fuqara jeung masakin apa henteu? Ulah kitu sia. Nu bener sia munafik sia. Tiap kitu mah. Bupati orang mencintai fuqara masakin apa tidak? Nu bener ye. Presiden kita mencintai fuqara adan masakin apa tidak? Sialma. Dasar teka urus kajian kuku bagai. Aing nyaho sia ye dibeslah di pabrik.
mantak ieu hasud. Sakali deui pemerintah kita mencintai bangsa yang kecil apa tidak? Ya Allah. Begitulah kalau saya ceritakan yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum dan selanjutnya masyaallah betapa mulia Kanjeng Nabi mencintai orang-orang kecil, mencintai masakin, mencintai fuqara. Kalau saya cerita tentang akhlak Kanjeng Nabi dari situ saja sampai selesai masyaallah. Geus jeung panjang teuing lantaran jeung hiji kieu bae. Kieu bae halanan ieu. Aya jelema beuh hebat amat ka Kanjeng Nabi masyaallah. Hayang amat kapanggih jeung Kanjeng Nabi. Mimpi ke lamun Syekh Ibnu Athaillah selama 35 tahun tiap hari ketemu dengan Kanjeng Nabi langsung. Ketemu dengan Kanjeng Nabi langsung. Lamun Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nyana teu nyaritakeun tahun-tahun nu jelas ketika hayang kapanggih jeung Kanjeng Nabi langsung. Percis kos Haji Masuri asal hayang kapanggih jeung kuntil anak langsung. Langsung. Haji Pendi asal hayang kapanggih jeung genderuwo. Lah iya. Bangsana sabangsa sabangsa. Tah lamun Rusli lainnya nama. Lamun Rusli mah lain. Asal hayang kapanggih jeung Jablay. Langsung aya di hareupeun. Tanpa SMS-an. Nah, ieu mah cerita. Seorang yang sangat mencintai Kanjeng Nabi, hayang kapanggih jeung Kanjeng Nabi, masya Allah rindu luar biasa. Lantaran Kanjeng Nabi teh memberikan syafaat, memberikan pertolongan, hayang amat kapanggih di dunia kene. Cukup dengan mimpi. Cak manehana cukuplah saya mah dengan mimpi. Apalagi langsung, urang kan bisa kapanggih jeung Kanjeng Nabi langsung. Terutama mimpi. Lamun hayang kapanggih jeung Kanjeng Nabi. Baca di burda. Naam sarata infumanna wa faqani wal hubbu ya ta'ridul lazati bil alami. Mulai ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Ta eta parantihan ka pangejeng Kanjeng Nabi. Dibacana sabaraha cenah kiai? Dibacana datang kareup sare. Sabaraha bae? Mungkin 100, 200 datang kareup. Cuman make syarat 10. Iya. Hiji boga wudu, dua madep kiblat, tilu dinazomkeun, opat harti nangarti, lima tambahan solawat maulaya soli, genep hadiah heula ka guru anu mere ijazah, tujuh hadiah heula ka sahibul burdah, nomor dalapan maca na dinazomkeun, nomor sembilan manehanana maca na ulah diitungan datang ka sareupna, nomor ka sepuluh bari peureum maca na sepuluh. Hah? Ieu maca na hayalana jurig bae, emang baturna beureut. Naam sarata fuman wa farakani wal hubbu ya taribul ladzati bil alam. Mulai ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Kos gitu. Eh si Ndin mah lain gitu Ndin mah. Mulai ya sholli wa sallim daiman abada. Tama kerawang. Sawas ya Ndin. Aduh. Tama tuh mungkin keluar nak. Eta nu bujur kikituan teh. Nah. Sinden. Nah iya bagus. Nyana rindu ka Kanjeng Nabi. Akhirna teu babaca. Cuman rindu hese babaca. Jelema kan lamun masih bisa babacaan mah normal. Ketika urang di jauh di awewe, urang ngomong bae deuk ngalantukeun suanan kana bahasa cinta. Tapi geus aya bae di hareupna ieu geter. Ieu ya, bener kan? Tuh, pengalamanna kitu bae nyana mah. Pengalaman eta dia tadi. Ya geter apa yang harus dikatakan di depan kekasih itu susah. Nah ieu geus seakan-akan Kanjeng Nabi kan diharep. Ku sabasa cinta jasa seakan diharep hese. Nyana kieu bae beureum ya Allah Muhammad ya Allah Muhammad. Kabeneran aya kiai lewat. Kiai. Wali kiai. Coba atuh pangnyampekeun salam ka Kanjeng Nabi.
supaya kula bisa kapanggih dalam mimpi pangsalamkeun. Pangsalamkeun. Puguh aing teh kapanggih saja. Nyalamkeun sia. Tawadu nyana mah padahal osok. Yang ke disalamkeun geus. Akhirnya disalamkeun. Ku eta Kiai Kakangjing. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Sufatullah dan selanjutnya. Assalamualaikum ya Rasulullah Muhammad an fulan. Kitu tamun salam. Geus beres. Kanjing Nabi kan teu maot. Ngupingkeun. Jelema nu disalamkeun teh ternyata nyana leumpang bari peureum. Begitu leumpang bari peureum ku cintana ka Kanjing Nabi, nyaho-nyaho nyana teh ngagejebur ka laut. Ngagejebur ka laut lantaran ku resep jasa ka Kanjeng Nabi leumpang. Mun urang mambeureun di Kampung Melayu teh naon geura? Pantai teh. Kampung Melayu. Tanjung Pasir. Nyana leumpang nyaho-nyaho ngagejebur ka laut. Ti kelekep. Begitu ti kelekep, ya Muhammad jagana ti kelekep. Jol Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Iya Muhammad jagana ieu. Masya Allah. Jadi di laut teh aja kapanggih jeung Kanjeng Nabi. Terus dibelai ku Kanjeng Nabi. Saya setiap dibelai ku Kanjeng Nabi, tanda kenabianmu apa ya Rasulullah? Cek manehanna sebab kula kan teu wauh ka Kanjeng. Mane ulah nyaritakeun tanda kerasulan ieu mana di jero cai bisa ngobrol jeung kula. Oh heuh nya cek jandanya. Masyaallah luar biasa ya. Nah, saya geus terus kapanggih-kapanggih ngobrol jana. Bacalah syahadat di jero laut. Setelah baca syahadat, baca kalimatun thayyibah, ditanya ku Kanjeng, maneh hayang kaluhur deui apakah hayang maot? Milih maot bae kula mah ceuk. Kusebab geus kapanggih jeung Tuhan, naon hartina dunia? Naon hartina kemewahan dunia? Naon hartina ieu dunia? Geus kapanggih jeung Tuhan geus cukup. Abdi mah geus bae maotan. Pangmetakeun ka Gusti Allah. Si Kanjeng Rasul, teu kudu dipentakeun emang di Lauhil Mahfudz tuh di sana geus bakal bae wari. Oh, ulah sok ngaku kitu cek eta Kanjeng. Geus terang-terangan bae. Langsung dilepaskeun ku Kanjeng Nabi, masyaallah langsung maot. Langsung aya di surga. Nah, ieu ge urang kan kuari keur nyaritakeun Kanjeng Nabi ya. Kan Kanjeng Nabi mah teu maot, kan neuleukeun nya. Wah, Haji Masuri geus beak sabaraha bungkus jangan ngarokok tadi. Jadi deuleukeun bae tuh. Wah, Haji Pendi. Bener teu nya maulidanna teh. Bangunna dulu deuleuk ka berkat bae. Aduh Kanjeng Nabi, isin urang. Lamun dipantau ku Kanjeng Nabi isin masyaallah karim. Nah, ieulah salah satu cerita, encan deui cerita anu di Syria kamari nu kabom teh. Seorang anak umur 15 tahun kena bom di Amerika ceger. Setelah kena bom manehanna nangkarak. Setelah nangkarak minta perlindungan dibawa ke rumah sakit. Ternyata di rumah sakit aya nu ngalayat seungit. Aya nu ngalayat seungit nyana beunta. Dari sekian pelayat-pelayat kok ieu mah beda sahasi ieu. Ternyata cek nyana ini adalah Muhammad sedangkeun nyana agamana Kristen. Agamana Kristen nu kabom teh. Ini adalah Muhammad. Betapa wangi engkau wahai Muhammad. Betapa indah engkau wajahmu ya Muhammad. Betapa lembut tanganmu ya Muhammad. Saksikan. Saya sekarang membaca dua kalimat syahadat. Dituntun ku Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan Rasul. Teu maot Kanjeng Nabi di Syria kamari Kristen nu kabom teh bawa ke rumah sakit. Sekian pelayat di antara Kanjeng Nabi nu ngalayat. Atuh lamun itu bae di ditu kena bom kalayan ku Kanjeng Nabi, atuh komo tadi ku Habib Bahar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Atuh Kanjeng Nabi neuleukeun Allahu Akbarna beneran teh sih. Nah, ieu bari aya ieu Kanjeng Nabi, belah mana coba? Belah mana coba kira-kira Kanjeng Nabi, ha? Deui lain asal anu seungit, asal deket awewe. Asal anu seungit eta. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Cerita Kanjeng Nabi pasti orang rindu. Cerita Kanjeng Nabi pasti orang resep. Cerita Kanjeng Nabi moal aya pangresepna cerita Kanjeng Nabi. Sebab nu aya di hati orang adalah Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam di dieu di hadiranku para habaib guriat-guriat kanjing Nabi. Masya Allah, luar biasa. Geus urang ngadoa bae ka Gusti Allah, mudah-mudahan urang diaku sebagai umat kanjing Nabi urang, mudah-mudahan urang disepaatan ku kanjing Nabi urang, mudah-mudahan pejabat dibere jalan lujur berkat syafaat kanjing Nabi urang, mudah-mudahan negara Indonesia aman, negara Indonesia makmur, negara Indonesia subur. Apapun yang terjadi di Indonesia, mudah-mudahan dengan keagungan kanjing Nabi, syafaat kanjing Nabi, bisa reda dengan syafaat kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina wa sahbi sayyidina rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jamiil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.